Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Alhamdulillah urang tiasa pampariung dina pertemuan anu kalintang desa Moyana. Insyaallah setiap langkah ngangkat derajat, setiap langkah ngahapus dosa, oge sadaya pengorbanan ditampi ku Allah sapertos parang di jalan Allah. Insyaallah urang teraskeun pembahasan serat An-Nisa ayat 88 anu pembahasanna cekap panjang oge kalintang pisan legana. Mudah-mudahan urang sedaya tabaruk kenging berkah oge pahala tina maosna. Oge mudah-mudahan urang sadaya kenging teu hirup tuntunan ti Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan sarah sareng penjelasan saya asa alwi kanggo urang sadaya. Biasa ditinggal halaman 2522 paragraf anu ka 3 ayatna urang wangsulan deui. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa ma lakum fil munafiqina fi'ataini. Naha aranjeun dina ngarepan kaum munafik bet jadi dua golongan. Wallahu arkasahum bima kasabu, padahal Allah malikeun maranehna ngagebruskeun maranehanana bima kasabu disababkeun ku upaya sareng perbuatan maranehna. Aturiduna nah aranjeun hayang antahdu man adallallahu, marinan petunjuk kanu disasarkeun ku Allah. Wa ma yudlillahu sing san disasarkeun ku Allah falan tajidalahu sabila, maka anjeun moal manggihkeun jalan pikeun ngaluruskeunana. Ieu aya teh aya bagian-bagian anu memang dipermasalahkeun, dikritisi sareng sagala rupina, nyaeta kecap arkasahum, Allah anu ngabalikeun maranehna, ngajungkir balikeun maranehna, ngahinakeun maranehna, malikeun maranehna kana kamurtadan. Salajengna nah anjeun boga karep pikeun bari hidayah kanu disasarkeun ku Allah. Kacap-kacap sapertos kitu. Lajeng wa ma yudlillahu sing sanu disasarkeun ku Allah falan tajida lahu sabila, anjeun moal mendakan pikeun manehna jalan anu tiasa ngaluruskeun. Berarti aya padamelan Allah anu dianggap nyasarkeun maranehanana, maka timbul patarosan atanapi gugatan. Naha Allah nyiksa sareng ngahukum maranehanana, padahal Allah anu nyasarkeunana, padahal Allah anu menggolkeun malikeun tina iman kana kakufuran deui. Eta parata dibahas teh acana namun katingana saya asarowi peryogikan ini mabarinan penandasan lantaran memang tegampil pikeun menolak atanapi menjawab perkara eta teh. Maka urang aos paragraf katilu halaman 2522 sakali deui. Lidzalika jalaran eta naqulu urang nyarita
liman ikhtalafu fi amri raddillahi lihaula'i kajama-jama anu berbeda pendapat tentang benaan perkara Allah malikeun maranehna teh ya dihaula'i pikeun maranehna orang dugikeun kitu Asy-Asalawi nuridu anu krima uqulakum kuring atanapi urang maksud pikeun ngamulyakeun akal aranjeun wanan duru limada ikhtalaftum oge merhatikeun naha maraneh berbeda pendapat fi hadhil hikayati ngeunaan eta caritaan arkasahum bima kasabu Allah anu malikeun maranehanana Allah anu ngagebruskeun maranehanana alatan pagawean maranehna naqulu ma husni dzoni bihim urang sasaurang disarengan ku hade sangka ka maranehna inna kulla wahidin minhum saestuna setiap anjeun di antara maranehna setiap orang di antara maranehna ta'asaba li sifati min sifatil haqqi ta'asub karena salawiyah sifat diantara sifat-sifat Allah. Jadi nggak boleh ngecap ta'asub. Ta'asub teh fanatik, mempertahankan pendapat, jadi teh ngepingkeun tinu sanes keukeuh peuteukeuh dina persepsi sareng pandangan manehna dan Allah nu nyasarkeun gitu. Nah, make kedah dihukum. Fawahidun minhum maka salah seorang di antara maranehna yaqulu jarita Allahu khaliqu kulli syai'in. Ieu jalina teh yantawisna. Allah khaliqu kulli syai'in nyiptakeun sagala perkara. Fa naqulu lahu maka urang nyarita ka manehna anta qad ta'assabta li sifatil qudrati wa talaqatiha fil haqqi anjeun geus ta'assub fanatik bertahan dina persepsi anjeun ngeunaan kawasana Allah sareng kemutlakanana Allah maha kawasa kemudian Allah nyasarkeun kemudian Allah ngahukum padahal itu berenang dengan tuntutan yang kedua wajah asanin nu kadua kadugikeun waqala nyarita walakin Allah adilun padahal cenah Allah teh adil wala yumkinu an yahluqa fil kafiri kufrahu tsumma yu'adzibu alaihi teu mungkin Allah nyiptakeun di diri orang kafir kekufuran kemudian dihukum diazab innahu muta'assibun li sifatil adli eta jami berfanatik berpendirian sempit ngeunaan keadilan wa kullu minhuma dahibun ila sifatin wahidatin setiap di antara eta dua pendapat nyoko dina sifat anu hiji min sifatil haqi tina sifat-sifat Allah jadi masing-masing nyepengan hiji tina sifat Allah wa tanasal isnani dan yang poho mau pohokeun anu kadua dipopohokeun ana hadhihi sifati yang eta sifat-sifat Allah teh innama hiya didatihi ta'ala eta sifat kanggo Allah subhanahu wa ta'ala fa subhanahu qadirun wa adilun ma'an anjeunna Allah teh maha kawasa sareng maha adil dua-duanana ulah nyepeng dina kawasana wungkul kemudian peueuh-peueuh dina keadilan dina persepsi manehna tapi Allah teh kawasa sareng adil sifat yang menyatu mun bapak-bapak urang teh merhatoskeun salamina kitu sadidul iqab tapi ghafurur rahim deui gitu tah seperti itu teu tiasa nyepeng berteguh dengan salah satunya kemudian dipahami dengan tidak tepat fala hadhihi tablitu minhu wala tilka maka nu ieu
teu ngalepaskeun nu itu teu ngalepaskeun nu ieu antawis adil sareng kakawasaan. Naon dalilna? Nah, surat Ar-Ra'd nu tadi Allahu khaliqu kulli syai'in. Dalilna teh eta Allah nyiptakeun sagala perkara. Kataatan damelan Allah, kakufuran damelan Allah, gitu. Kamaksiatan damelan Allah. Lamun gitu keur naon maka dihukum lantaran damelan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ayo atuh iman sadaya dina gambaran awal tadi saya asari ngadikeun lidzalika naqul liman ikhtalafu fi amri raddillahi lihaulahi nuridu an nukrima ukulakum. Maksud kuring kami saur Asarawi ngamuliakeun akal aranjeun. Dipahami ayat, pahami sifat Allah dengan akal. Maksudnya dibantu dengan akal. Sanes sartosna aya dalil akal bisa ngalihkeun dalil sara sanes kitu. Ngan dalil sara kadang-kadang teu tiasa dipahami tanpa dibantu ku dalil akal. Akal ngabantu nalika memahami firman Allah, sifat Allah dina nalika tidak mungkin diterima beruntulan sajalanteran harfiah. Contohnya tadi Allahu khaliqu kulli syai'in, Allah nyiptakeun sagala perkara. Leres teh. Dina gambaran harfiahna kan teh sakali dama ku Allah. Kemudian mereka mengatakan kasacarannya damelan Allah, enak itu. Kesesatan pun damelan Allah, padahal kecap kullu syai'in tetiasa dihaturkeun secara mutlak. Segala perkara damelan Allah. Gadong damelan Allah, kapal damelan Allah. Dari hal yang besar sampai yang kecil, apa seueun sanes damelan Allah secara hakikat harfiahnya, dzatiyahnya. Tapi mereka menyebut Allah nyiptakeun kasasaran. Nah, da Allah anu nyiptakeun segala perkara, kasasaran kaasup kana segala perkara. Tapi mereka tidak berpikir bahwa dihartaskan gitu tidak masuk akal. Kenapa? Banyak hal yang tidak damel ku Allah. Secara harfiahna gitu. Berarti kamu nyaketan eta pemahaman dan Allah nyiptakeun segala perkara teh peryogi aya bantuan akal, ilmu dumasar akal gitu maksudna. Sanes ra'yu pikiran, tapi ilmu dumasar lantaran tina penelitian usul fikih, kemudian balago, kemudian tiasa jangan fisika, tiasa jangan ilmu lain. Kamu memahami ayat-ayat Allah, nu teu tiasa dihargakeun sajalanterahna. Terus nembe Allah nyiptakeun segala perkara. Nanya nah, iwat iman sadaya kamu memahami eta tangtos kedah dibantu ku akal. Agama lain akal, pikeun memahami agama pendekatan anak kedah akal da Allah makelan urang sadaya ngaistimewakeun lantaran akal. Iwat iman sadaya aya contoh kasus anu nembe teh kamu diwaler secara akal, secara ilmu pangawuru. Orang simulasikan aya mahasiswa ditanya ku dosena, cek dosena apaleun orang Islam hari Allah teh pangeran teh nyiptakeun segala perkara jangan tadi teh ya. Nah Allah teh nyiptakeun segala perkara leres cenah. Betul Allah menciptakan segala sesuatu. Maka saya dosen sasaudan lamun Allah nyiptakeun segala perkara berarti kejahatan menang saha, kasasaran menang saha, kesesatan siapa yang buat. Lamun Allah nyiptakeun segala perkara kaasup kejahatan, kasasaran, kesesatan damelan Allah teu kudu disiksa persis seperti ieu. Teu disiksa apa Allah nyiptakeun kasasaran, nyiptakeun kesesatan, nyiptakeun kejahatan. Eta mahasiswa
bingung dinyakeun piraku. Tadi teh asup akal, Allah nyiptakeun kasasaran, Allah nyiptakeun kejahatan. Mahasiswa fisika cenah. Keluar heula mikir pikeun ngajawab masalah eta. Apa kenyataan ayatna kitu pan wali kulisain. Tapi lamun Allah dituding yang kejahatan, nyiptakan kasasaran kan tidak masuk akal. Iwatu iman sadaya, nah lantaran mahasiswa fisika, nah ngawaler selesai asari teh pendekatan ilmu pengawuru tiasa menjawab masalah eta. Cek eta mahasiswa sabada mikir numutkeun ilmu manehna tumaros ka dosen teh kayak cenah Bapak Adi poek aya gitu. Cek eta dosen cenah aya poek teh cek ilmu nu katangkep ku abdi dina fisika mah poek teh eueuh. Itu poek teh eueuh. Naon nu disebut poek teh? Poek teh definisina ketidakadaan cahaya. Poek mah eueuh, poek teh ketidakadaan cahaya. Naon dalil faktana nu diukur dina ilmu fisika naon? Cahaya. Teu ngukur poek. Prisma Newton mengurai naon? Mengurai cahaya, mengurai poek. Jadi poek teh eueuh sakekata manu disebut poek teh eueuhna cahaya. Naon faktana naon buktina nu diukur? Cahaya. Teu aya ngukur poek. Lajang tumaros deui kayak cenah Bapak Ari tiis aya dina kitu. Cek dosenna cenah aya dina kenyataan. Cek ilmu fisika mah eueuh tiis teh. Nah, nu disebut tiis teh eueuhna panas. Tiis teh eueuhna panas. Naon faktana nu diukur? Panas. Teu ngukur tiis nu diukur panas. Iraha tiis teh mun eueuh panas, ketidakadaan panas disebutna tiis. Mata ukuran tiis mah minus tina 0. 0 teh eueuhna panas. 0 teh ketidakadaan panas. Sabaradarana tina ketidakadaan panas teh karana dingin cenah kitu. Kemudian bertanya, apakah kesesatan itu ada? Sebetulnya kesesatan tidak ada. Kesesatan adalah ketika tidak tahu arah, ketika tidak ada tuntunan, ketika menyimpang dari arah yang benar, itulah sesat. Jadi prinsipnya apa? Ketidakadaan pengetahuan tentang tuntunan, ketidakadaan pengetahuan tentang jalan yang benar, itulah sesat. Hakikatnya sesat tidak ada. Itu sebabnya Allah tidak ciptakan sesat. Allah ciptakan jalan. Ketika salah dari jalan, itulah namanya sesat. Jadi hakikatnya sesat tidak ada. Sesat itu adalah ketidaktahuan, kesalahan menjalani kehidupan. Jadi Allah tidak ciptakan kejahatan, tapi kejahatan lahir karena ketidaktahuan norma. Seperti bodoh. Bodoh sebenarnya tidak ada. Bodoh itu ada ketidakadaan ilmu. Itu namanya bodoh. Apa faktanya? Tidak ada pelajaran bodoh. Tidak ada pelajaran kesesatan. Teu aya sakola baru gajul. Teu aya sakola sasar. Da eueuh hakikat mah. Kumaha carana yang ngawulangkeun petunjuk, ngawulangkeun jalan yang benar. Karena apa? Karena sesat cuma akibat dari ketidakadaan ilmu, gelap akibat ketidakadaan cahaya. Iwati iman sadaya tugas urang ge eta. Kumaha marinan petunjuk nyaangkeun lampu, ngahurungkeun cahaya. Kenapa? Jahiliyah mah teu kudu diajarkeun. Jika poek teu kudu dijieun. Eueuh we lampu poek. Eueuh petunjuk sasar. Iwatu iman sadaya pemahaman tentang Allah oli kulisain kedah didekati dengan ilmu pengetahuan dan benar.
Wah, Allah menciptakan segala sesuatu. Kemudian kesesatan akibat tidak mengikuti apa yang Allah atur. Allah menciptakan, kemudian Allah membuat aturan. Jika pabrik membuat produk harus ada bandu-banduan, lamun rusak lain salah pabrik, lain salah nunyeun, tapi kenapa dia tidak memakai panduan itu? Iwati iman sadaya kitu saurs saya Asy'ari dekati semua ayat, semua sifat Allah dengan ilmu pengetahuan ketika secara harfiah tidak bisa dipahami. Jadi sanes menjadi dalil akal, bukan begitu. Dalil syara dipahami dengan pendekatan akal, karena agama bukan akal, tapi memahami agama perlu dengan akal. Wa naqulu liman yaqulu innallaha khaliqu kulli syai'in wa khaliqu kulli fi'lin. Kemudian si Asy'ari neraskeun urang awaler kamaranehna kanu nyarita yen saestuna Allah nyiptakeun segala perkara. Allah teh nyiptakeun naon? Nyiptakeun segala perkara kalebet nyiptakeun perbuatan. Ini mendekati lagi, menciptakan perbuatannya. Mal fi'lu, apa perbuatan itu? Al fi'lu huwa taujihu jarihati li ahdasin hadasin. Li ahdasi hadasin. Perbuatan adalah ketika mengarahkan anggota badan untuk suatu kejadian, untuk suatu peristiwa. Itu namanya perbuatan, mengarahkan sesuatu untuk menuju suatu kejadian, proses. Anjurna ada contoh sederhana, faladhi yamsahu wajhahu biyadaihi, orang yang mengusap wajahnya dengan dua tangannya, yuwajihu yadaihi liwajhihi, maka mengarahkan tangannya ke wajahnya, hatta yamsahahu kemudian sampai mengusapnya. Wa hadzal fi'lu la yaf'alu saibul fi'li. Sebetulnya perbuatan itu tidak dilakukan oleh pelaku perbuatan. Mun urang ngusap beungeut lain urang, lain pagawean urang. Gitu, lain pagawean urang. Nah, nu garakeun leungeun saha? Nu nyiptakeun leungeun saha? Urang sakadar boga kahayang, nu migaweana mah parawa didamel ku Allah, dipungsikeun ku Allah, kayak diarahkeun ku urang. Wadi leluna dalilna ala zalikal insan al ali, pikeun nudukeun hal eta kajami nu dimaksud. Nadgutu ala aksari min zarin liyatahaqqaqu hadzal fi'la. Maka urang sadaya menekan gitu. Ke setiap sudut pikeun meyakinkan bahwa benar kita mengusap wajah. Kenapa? Kita tidak lihat dan kita tidak menggerakkan apa-apa, ngan boga kahayang. Hadza insanul ali hatta yataharaku harakatan wahidatan la budda min dogtin wa tahdiki adadi ukhra minal qawi. Seseorang yang dimaksud sampai dengan satu gerakan saja dia harus tekan, terus yakinkan dan kemudian menggerakkan yang lain untuk menggambarkan kemampuan melakukan hal itu. Lakinnal insana hatta yamsahu wajhahu biyadaihi iktafa bi anahu mujarrada an arada masal wajhi bil yadi masal wajhi. Jami anu ngusap beungeut teh ngan sakadar boga kahayang, cukup sakadar boga kahayang dina hate, dina diri pikeun mengusap wajah. Maka tangan mengusap wajahnya. Siapa yang menggerakkannya? Fahal amsaka man yamsahu wajahu bisai'in, apakah dia pegang sesuatu yang selain tangan? Wadogoto alahi liyamsahu wajahu, kemudian menekan pada wajah itu untuk mengusapnya. Innahu bimujarradi an arada fa'ala. Saestuna ngan bungkul boga kahayang pikeun wujudna perbuatan.
Sering kurang digambarkan iwatu iman sadaya leungeun teh lain digerakkeun ku urang. Urang mah sakadar boga kahayang. Kemudian panangan nuturkeun kahayang urang nu ngagerakeunana Allah Subhanahu wa taala. Naon faktana? Sering dilugikeun. Kanggo bukti di alam dunya kadang-kadang aya jalma hayang ngusap beungeut teu bisa padahal leungeunna aya. Hayangna aya, leungeunna aya, bisa henteu? Belum tentu bisa. Bisa nama lantaran digerakkan ke Allah Subhanahu wa taala. Itu jadi fakta. Itu ilmiah. Ilmiah. Sekedar membuat perintah saja. Nanti otak yang menyuruh tangan untuk bergerak. Tangan difungsikan ke kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Eta ngagamarkeun Allah ngadamel gerakna kagungan Allah padamelan Allah, tapi ka mana ngagerakkeunana tadi dinya manusia ya kemampuan memilih rek digerakkeun ka mana tergantung ka hayang urang nu ngagerakkeunna mah fungsi tubuh anu digerakkeun ku kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Anjeunna ngadamel contoh yang lain. Wasaiku jirofati turobi. Ngadina bahasa urang mah supir, operator, bulldozer, singkup taneuh, bulldozer ngadina bahasa urang mah. Yuhariku adadan minal adroil hadidiyah. Dia menggerakkan tungkai-tungkai besi. Hatta yuharikal jarofata ila asfal. Kemudian sampai si sekop itu bergerak ke bawah. Tsumma harakatan ukhra, kemudian gerakan lain liyaftaha kabasata turab, untuk membuka menghancurkan gumpalan-gumpalan tanah. Wa haraka taqidu isnana kabasyah wa harakati ukhra tarfa'ul turab. Aya gerakan pikeun mecahkeun eta tanah, aya gerakan pikeun mengangkat tanah ke atas. Berapa komponen itu? Untuk proses itu, kullu dzalika min ajli an yarfa'a turaba. Padahal perbuatan itu sekedar untuk tujuan mengangkat tanah min makani ma ila makanin akhar, dari satu tempat ke tempat yang lain. Tapi berapa proses yang berjalan parabot nu dianggo seperti itu. Wal wahidu minna bima jaradi an yurida an yamsa wajahu fa wa yamsa wajahu. Jami anu sakadar pikeun ngusap wajah, maka dia mengusap wajah la ya'rifu ayya adolatin taharokat. Terang sareng teu sadar otot mana yang bergerak. Kita tidak mengatur otot mana yang bergerak. Wa manil ladzi fa'ala kulli dzalika. Siapa yang menggerakkan semua itu? Innahu Allah, saestuna Allah. Mesin bulldozer anu ngadamel, tapi nu nggerakkeunana supirna. Ibaratnya seperti itu. Urang supirna, parabotna damelan Allah digerakkeun ku kehendak Allah. Kita punya kahayang di alam dunia di widian si parabot nuturkeun ka urang. Sanajan seringkali dipintakan ku Allah ka urang sadaya betapa misahana antara parabot yang urang tadi teh gambaranana. Pikeun mintakeun yang leungeun lain urang, da buktina teu ngagugu ka urang dina nalika Allah teu ngawidian, berarti nu ngagerakeun teh aya kajabi innahu Allah. Allah nu ngagerakeun. Ibaratna tadi bulldozer, begitu banyak alat-alat yang dipasang, tungkai-tungkai anu ditaik diturunkeun sekedar untuk mengangkat tanah. Digambarkan untuk mengusap wajah, kita tidak tahu otot mana dan bagaimana bisa berjalan seperti itu. Urang mangan sakadar boga kahayang. Allah menciptakan perbuatan. Allahu khaliqu kulli syai'in.
Faya man ta'assaba li sifatil qudrati, wahai orang-orang yang ta'assub dengan sifat kudrat. Ta'assub itu tadi ya fanatik dengan sempit tentang memanai kekuatan serang kekuasaan. Wallahu huwallazi fa'ala, Allah yang berbuat. Wal abdu huwallazi wajahat taqata allati tanfa'ilu billahi, maka hamba atau nabi manusia dia yang mengarahkan kekuatan itu, yang Allah menggerakkannya, yang dia bergerak karena Allah, disebabkan oleh Allah. Fa idza kanat ila ghairi muradillah yasirul abda asiyan. Upami seug eta gerak teh beda jeung kahoyong Allah ngaranna maksiat. Upami gerak nu dipirabarang ku hayang urang sadaya beda tina hoyong Allah, ina iradat Allah teh maksiat jenenganana. Wa in wajahaha ila muradillah fayakunu ta'ian, lamun diarahkeun eta alat-alat parabot paparin Allah pikeun nusaluyu sareng kahoyong Allah ngaranna taat. Gerakan itu bentuknya sama. Kalau akur sareng iradat Allah ngaranna taat. Lamun menyimpang tina iradat Allah ngaranna sasar, maksiat. Damelan Allah parabotna tapi nu ngarahkeunana ka hayang urang sadaya. Fayakunu lahul al-kasbu faqat, maka adalah dia cuma gerak dan upaya saja. Falladhi yaqtulu wahidan, contoh dalam ada macam nusanes. Falladhi yaqtulu wahidan, jami anu ngabunuh seseorang. Walam yaqtulhu, sebetulnya dia tidak mematikannya. Membunuh itu mematikan. Apakah pembunuh mematikan? Dia tidak mematikan. Li'anahu lam yakul lahu, karena dia tidak berkata padanya kun qatilan, jadi maut maneh, gitu kan? Fayakunu qatilan, kemudian dia mati. Tidak seperti itu. Dia tidak menghidupkan, tidak mematikan. Walakin al-qatilu yati bisikinin aw saifin aw masdasin wa yartakibu fi'lal qatli. Maka si pembunuh cuma menggunakan pisau, menggunakan pedang atau senapan atau pistol, kemudian melakukan perbuatan pembunuhan. Dia tidak membunuh. Dia menjalankan, melakukan sesuatu yang berakibat terjadinya pembunuhan. Dia tidak membunuh hakikatnya, tapi wa'adatul qatli hiyalati qomat bil fi'li. Alat-alat pembunuhan itu yang menjadikan dia terbunuh. Alat-alat itu yang menjadikan dia terbunuh. Fal qatilu, maka orang yang membunuh inama ahodal alata as-salihata li fi'li ma wala ghairihi. Maka dia bisa menggunakan alat itu untuk yang pantas diperlakukan atau yang lain. Pisau tidak berdosa, pembuat pistol tidak berdosa, pembuat pedang dan pedang tidak berdosa. Siapa yang berdosa? Pengguna pedang itu, yang menggunakan kemungkinan cuma dua. Kalau sesuai dengan kehendak Allah namanya taat. Kalau menyimpang dari ketentuan Allah namanya maksiat. Allah yang menciptakan semuanya, cuma yang mengarahkan jadi apa itu adalah makhluk yang Allah beri kemampuan memilih. Wa wajjaha lidzalikal fi'la, maka dialah manusia yang mengarahkan perbuatan itu. Faya man turidu adla, wahai orang yang menghendaki keadilan, innallaha yu'adibu alal ma'siyati, sesungguhnya Allah menyiksa kemaksiatan. Li'anna insana, lantaran manusia istamala adatil mahlukoti lil fi'li wali adamihi. Kenapa? Karena manusia yang menggunakan alat itu,
yang diciptakan untuk satu perbuatan atau tidak melakukan satu perbuatan. Peso bisa digunakan, bisa ente, bisa hade, bisa goreng. Seperti proses tubuh orang sadaya didamel ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi kemampuan itu dan proses itu ada yang mengendalikan saha nu boga kahayang. Jadi dihukum saha nu boga kahayang. Inilah sesuatu yang mesti dipahami dengan tepat. Kenapa? Seperti dalam surat Yasin, tangan kan jadi saksi, leungeun jadi saksi, suku jadi saksi, peso jadi saksi, bedil jadi saksi. Semua yang Allah ciptakan untuk membantu berkhidmat kepada manusia, akhirnya cuma jadi saksi. Siapa yang akan dapat menghadiri pengadilan? Terdakwa. Siapa terdakwa? Kurang. Oke, bakal sumping di mangsa hari hisaban Allah hakimna, kemudian orang terdakwana, alat hidup, tubuh dan sebagainya jadi saksi. Orang terdakwana saha urang teh nu boga kahayang teh iwatu iman sadaya diasupkeun ka neraka seuneu sebagai makhluk, kemudian diduruk jeung batu sebagai makhluk. Ya, siapa yang dihukum? Manusia yang pantas mendapat hisaban Allah Subhanahu wa taala. Faja'alaha tu'adi fi'lan ghairu muradillah. Kenapa? Karena dia menggunakan alat memenuhi kemampuan dirinya untuk memilih dengan perbuatan ghairi muradillah, ku perbuatan anu benten tina kahoyong Allah, mengko tina iradat Allah. Ai la yardo anhu Allahu wa la yuhibbu, yaitu perbuatan yang Allah tidak ridho atas hal itu dan tidak menyukainya. Kita diberi kebebasan untuk memilih, tapi pilihan kita ada yang Allah ridho, ada yang Allah tidak ridho. Wa ma'dzalika bisa dengan hal eta fallahu wal fa'ilu li kulli syai'in. Benar ayat yang mengatakan Allah menciptakan segala sesuatu, termasuk perbuatan-perbuatan manusia diciptakan proses dan mekanismenya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sistem tubuh kita diciptakan Allah untuk apa? Mengikuti kehendak kita. Jadi ayat itu kata Syekh Asy-Syarawi harus dipahami dengan pendekatan akal. Dalam artian bukan menggantikan hukum syariat dengan akal, bukan, mendekatinya harus dengan akal. Kenapa? Ketika satu ayat atau sifat Allah tidak bisa dimaknai sejalan terahna harfiah, dia harus didekati dengan ilmu pengetahuan. Allah menciptakan segala sesuatu dikatakan harfiah, banyak hal yang tidak Allah buat, apalagi perbuatan. Tapi dengan pendekatan seperti tadi kita jadi paham, oh betul Allahu khaliqu kulli syai'in, dalam maksud iwati iman sadaya segala perkara ditangtoskeun ku Allah, tapi manusia punya kemampuan untuk memilih. Kenapa? Karena pilihan itu akan pilihan yang diridhoi Allah atau pilihan yang tidak diridhoi Allah. Ketika pilihan kita diridhoi Allah, kita dapat pahala. Ketika pilihan kita tidak diridhoi Allah, itulah namanya maksiat. Jadi orang dihukum atau diazab karena mengarahkan sesuatu tindakan untuk hal yang tidak diridhoi Allah. Itu keadilan. Kenapa? Karena setiap orang punya hak untuk menentukan pilihan dan menanggung konsekuensinya. Setiap pilihan mengandung konsekuensi. Itulah keadilan. Rupina kanggo bengi ieu urang cekap sakitu kalasan teh aya pemuda nu tiasa nyarengan. Mudah-mudahan mingguan payun tiasa sakumaha biasa disarengan ku pemuda.
wengi ieu urang sadaya diparinan petunjuk Syekh Asy-Syarawi kumaha memahami ayat nalika ditafsirkeun harfiah itu tidak tepat, teologis, teu empirik, teu nyata dina kenyataan. Allah nyiptakeun segala perkara, mun dihartokeun harfiah kan kita tidak bisa menerima dan kenyataan tidak mendukung. Bukan salah Allah, tapi pahami, dekati dengan ilmu pengetahuan akal kita. Bisa lewat ilmu usul fikih, bisa lewat ilmu balaghah, bisa lewat ulumul Quran, bahkan bisa lewat ilmu fisika, ilmu matematika. Itu sebabnya Al-Quran memberi inspirasi lahirnya para ilmuwan di dalam dunia Islam. Itu sudah nyata dalam keadaan, dalam sejarah seperti itu. Salah satunya ini. Kemudian ayat lain sebagai contoh, ketika dikatakan oleh Allah bahwa kulit bisa bicara, ternyata benar. Ternyata benar bahwa kulit itu berkembang sehingga melahirkan benang yang menyambung luka, itu lantaran inspirasi dari Al-Quran. Sakitu nu kahaturkeun insyaallah setiap langkah ngangkat derajat, setiap langkah ngapus dosa. Oge mudah-mudahan perjalanan kajian ieu tiasa terus lumangsung. Atur nuhun ka para pemuda, tim teknis sareng nu sanesna oge ka para pemuda diharapkeun kanggo neraskeun ieu perjalanan kajian anu kalintang pisan ageng manfaatna insyaallah kanggo urang sadaya, kanggo masa depan Islam anu kedah dicaketan ku pendekatan ilmiah. Jalan mun teu kitu seringkali dihaturkeun menyimpang tina maksud nu salaresna. Eta pentingna aya tuntunan sareng kajian sapertos ieu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa aqum minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.